cek Nabi teh, maka yang mejeng itu harus mengucapkan salam kepada yang lewat. Kenapa? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah. Kalau kita memperhatikan aturan-aturan yang ditetapkan oleh Islam, maka ketika kita memperhatikan dengan seksama, dengan baik dan benar, maka kita akan menemukan betapa proporsionalnya, betapa pas gitu, aturan Islam ketika membuat sebuah aturan. Jadi kalau bahasanya, aturan Islam itu tidak ifrat dan juga tidak tafrid, tapi betul-betul wasaton, ada di tengah-tengah atau sinegar tengah, tidak berlebihan tapi juga tidak kurang, tidak ifrat berlebihan juga tidak tafrid kurang, tapi pas. Kenapa pas? Karena aturan Islam itu ketika ditetapkan sesuatu selalu memperhatikan kemungkinan kondisi luas dan kondisi sempit. Jadi ente kaku gitu. Kenapa? Karena kan memang kondisi manusia itu tidak selalu berada dalam satu kondisi. Sewaktu-waktu itasaat keayaan teh nya Pak laluasa gitu. Kadang-kadang dokot, kadang-kadang sempit. Oh iya. Nah, karena kondisi itu kadang-kadang ittasaat dan dokot, makanya segala kemungkinan yang terjadi itu terwakili dalam aturan yang dibuat oleh Islam. Sehingga tidak akan ada orang yang didolim, tidak ada orang yang dipangmenangkeun wae, tapi proporsional. Ketika dia salah, ya salah. Ketika dia benar, ya benar. Lamun bapak calik di lawang panto, terus aya nu ngaliwat, katijek bapak teh kudu ngaliwat. Saha nu menyakiti? Yang menyakiti siapa? Panto, nah jadi karena panto. Orang yang duduk di lawang panto atau orang yang lewat dan menginjak bapak? Balikan deui. Bapak calik di lawang panto. Aya nu ngaliwat, katijek tak kudu ngaliwat teh bapak teh. Pertanyaanna, yang menyakiti siapa? Yang duduk atau yang lewat? Itu atulah. Yang nu salah saha? Biasanya lamun nu punten saha Pak? Nu nijak atawa nu diuk? Bapak teh cicing diuk dina lawang panto, aya nu ngaliwat katijek kudu ngaliwat teh. Tanu punten saha biasana? Nu nijak. Nah, buat punten. Karena dia merasa bersalah, sudah menyakiti. Tah lamun dibawa kana aturan Islam Pak, kenu dihukum teh nu nijek, nu diuk. Yang menyakiti yang lewat tapi nu salah nu diuk. Tah adilna Islam. Jadi Islam mah teu memandang siapa yang disakiti, lain eta. Saha anu salah. Ternyata lamun ngukur kana aturan mah lain nu ngaliwat, lain nu nijek tapi nu diuk nu salah.
Kenapa? Karena dia duduk di tempat orang lewat. Makanya kata Nabi, kalau orang suka nangkring di sisi jalan, di antara haknya apa? Kewajibannya. Dia harus mengucapkan salam kepada orang yang lewat. Berikan dia. Iya, aturan Islam deh Pak. Kalau Anda suka mejeng di sisi jalan, gitu, maka salah satu kewajiban nu mejengnya ya, nu mejeng, harus mengucapkan salam kepada orang yang lewat. Berarti kuduna nu punten teh saha? Nu ngaliwat nu diuk. Teu nya nu ngaliwat ibu mah baper tah itu. Cek Nabi teh, maka yang mejeng itu harus mengucapkan salam kepada yang lewat. Kenapa? Sabab nu mejeng ngahalangan jalan. Jadi le nu ngaliwat nu punten teh anu diuk manangking puntennya kahalangan kitu kuduna. Urang mah lainnya nu ngaliwat itu punten teh kaos hayam weh ngan untuk we cek nu ngaliwat kaos patok we kitu balikeun kuduna. Kan sepintas itu kan kondisi itu bertentangan dengan kondisi diri kita. Di urang mah nu ngaliwat kudu punten nyapanya anu nijak nya nu nijak kudu punten padahal nu salah nu dieu. Nah, makanya ketika Allah memerintahkan innallaha ya'muru bil adli wal ihsan, sesungguhnya Allah memerintahkan kepada kamu berbuat adil dan ihsan, itu adil yang sesungguhnya. Bukan adil yang terpengaruh karena kekuasaan, bukan keadilan yang terpengaruh oleh kasihan. Tapi betul-betul adil yang proporsional sesuai dengan tempatnya. Ari keadilan karena kekuasaan nu mana eta siga dongeng Ustaz Aceng nih. Ustaz Aceng sok ngadongeng nyapanya? Emut keneh Pak. Keheula pancen didongengkeun. Eta dongeng eta teh ning koalisi para pemburu. Aya ajag, aya ucing, aya ucing, aya anjing, aya maung teh. Koalisi tiluanan teh. Apa yang mereka lakukan? Koalisi untuk moro, berburu. Jadi supaya morona efektif dan efisien, maka terjadi koalisi. Koalisi ya Pak. Nah, carita nama cenah geus lah menang bae tiluanan teh. Yang satu dapat kelinci, yang satu dapat kambing, yang satu dapat munding. Munding teh lebih balak tibatan kambingnya Pak, menang sapi, menang munding. Begitu dikumpulkan kata raja, kata singa atau kata maung, anjing cenah gitu. Nyapan anjing nya Pak. Ari anjing naon yeuna bahasa lamasna? Gogog mah sora. Ada gogog mah sora saha? Tuh nya baik deka anjing we. Da memang ngaranna anjing. Gogog mah sorana. Sora naon? Tuh nya anjing deui we. Jadi lamun anjing ka anjing teh da memang ngaranna gitu. Jadi disebut kasar teh lamun anjing dilarapkeun ka jelema, da jadi kasar. Keur anjing mah da ngaranna anjing. Tong cenah gogog, gogog mah sora. Sora saha? Tuh nggak sih anjing gitu. Eta cek maung anjing. Non cenah singa bagikeun sing adil sia. Eta apa anjing seuri we. Nah gampang atuh cenah ngabagikeun adil mah. Sok atuh bagi tah ieu cenah kelinci pan leutik ya. Ieu cenah keur ieu keur ucing da leutik awakna. Tah ieu sapi munding badag mangga ka tuan raja. Da agung saliran. Ieu domba, nya domba mah beun keur saya gitu. Tos, geus eta ku singa apa anjing dikepret. Ceprot, maceleng sirahna. Belegug sia, nu kieu adil teh gitu. Ceuk saha teh? Ceuk singa. Eta ucing ngurungkut ngadeg-deg, aduh sieun dititah we gitu. Da geus kabayang eta lamun salah
sirah bener we ucing sia ka dieu ngagebeg naon Tuan Raja bagikeun ku maneh sing adil siawas wah bingung eta ucing nah bingung sabab nu dilakukeun ku anjing teh geus bener teh jadi hayang adil siga kumaha gitu kan nya eta pan geus adil munding nu gede keur singa atau keur mau domba keur anjing ucing menang kelinci pan eta teh geus adil tapi eta ceuk singa nu bener sia sing adil tungtung nama eta ucing kieu atuh cenah Tuan Raja lah tah ieu cenah naon sapi nu badag mangga ieu keur makan siang Tuan Raja keur sanya keur salira cenah tah ieu domba kanggo sarapan saha kanggo juragan tah ieu ucing ieu cenah kelinci kanggo cuci mulut saha juragan cenah geus kabeh dibikeun ka maung ceuk maung tah nu kieu adil cing ti mana maneh cenah boga pikiran adil siga kitu ceuk ucing teh tina sirah anjing cenah mun kitu nah teu seuri oh sina mah teu jadi si ucing teh ngabageun kitu disebutna teh adil teh adil karena kekuasaan jadi adilna teh aya tekanan aya tuntutan lain karena memang adil tapi tertekan oleh kekuasaan sehingga dia harus melakukan sesuatu seperti itu pokoknya cek aing gitu cek aing bae lamun teu tewak henteu teungeu henteu tah eta teh keadilan singa nu kitu teh keadilan karena kekuasaan ada lagi keadilan karena kasihan Pak ya sarua sebenarnya mah rek adil kekuasaan deh kasihan ieu teu adil sebenarnya tapi dalam praktek di lapangan inilah keadilan yang terjadi ada keadilan karena kasihan mah siga ibu gitu kan nempo budak paseanya Bu cocokan dari cokot ku adina biasa pan adina mah sok harap cokot cocokan amok tah lanceungna teh ngagorowok itu ketika kakaknya ngagorowok ku ibu biasanya di piwarang ngarebut di piwarang ngelehan biasanya lamun adina gitunya wah direbut gorowok lanceukna mama biasanya rebut kitu henteu nya kumaha biasana teh ngelehan nya pada cenah itu si dedena cenah aka mah geus ageng ngelehan nah kitu nya leres gitu Pak adil nu kitu teh adil teh tah gitu tah adil teh di urang mah kitu lamun teu sieun karunya nah Islam itu tidak begitu Islam itu betul-betul ketika menyuruh adil maka keadilan itulah yang dimaksud kenapa ternyata proporsional sesuai dengan situasi dan kondisi menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya sesuai dengan porsinya makanya ketika ada orang berbuat jahat kepada kita apa balas atau maafkan kalau ada orang berbuat jahat sama kita balas atau maafkan mabuk nah pasti rata-rata lamun aya berbuat jahat teh nasihat teh kitu geus lah hampura we hampura geus maafkeun kitu nya banyak eta teh laras henteu eta teh adil teh kitu tuh maka kalau kita perhatikan ayat Quran surat Asy-Syura ayat 40 dengan tegas Allah mengatakan wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha dan balasan bagi kejahatan itu adalah dengan kejahatan lagi jadi lamun aya batur anu nganyeri Bu kadangna dikumaha dimaafkeun dinya nyeri deui cenah asa bingung ngajawabna ieu berdalil ya mah. Tapi kalau Bapak jujur memperhatikan
inilah keadilan. Orang berbuat jahat itu bukan dimaafkan, tapi dibalas. Wah, cantam mati ngajina tahu ka, wah nanya kejam kieu, apa cantam mah kakara ge sabar menit. Tapi kalau kita baca dalil nanti, tak kita cek Al-Quran. Balasan orang yang berbuat jahat itu apa? Lain dimaafkan, balas dengan kejahatan lagi. Jilamun aya batur neke urang kudu kumaha Bu? Neke deui. Mun anu nyabok, cabok deui. Mun anu maling, paling deui. Duh, kali ini live streamingnya. Sieun dipotong we filmna euy. Paling deui. Aya jelema maling motor urang. Paling deui we ku urang. Saha? Nya nu maling kade tong batur. Lamun ibu malingna di imah batur teu maling dengan alasan balas dendam. Kamari ge motor saya dipaling ku batur. Mun erek ka ditu deui malingna. Lamun ibu malingna ka imah nu sejen itu dolim namanya. Tidak boleh. Tah kitu. Jadi lamun aya budak ibu pasea nyebunya. Terus barang teh direbut ku adina. Di kuduna kumaha lanceungna teh? Tah kitu, rebut. Rebut canak. Lamun neke deui. Kejam teu? Hah? Kejam teu, Pak? Kejam. Nah, hari nu itu disebut kejam, ari urang nu ngabalas kejam. Tah nya matakna. Matak di urang mah keadilan. Teh nu tadi teh ya karunya sieun. Akhirnya keadilan itu justru akan menanamkan kebencian baru. Kenapa? Karena ketika ada orang jahat tiba-tiba dimaafkan, maka pertama tidak akan mendidik orang jahat itu untuk tidak berbuat jahat lagi. Kedua, orang yang didolim dia diambil haknya untuk memberikan apa? Pembalasan dari apa yang sudah dia ambil. Leheung lamun nu ieu teh memaafkan, lamun henteu kumaha? Akan ditanam kebencian demi kebencian. Begitu ibu teh enggak gerewek lanceukna, ngelehan pantos ageung. Ngelehan. Terus budak teh ditanamna jadi kudu eleh wae. Lila-lila mah eta lanceukna, nya abi bade ngelehan, sok. Ngan dina hate sia awas si mama dikepret wae. Bapak dicecek. Aya teh nu kitu kajadian. Banyak. Dendam. Jadi apa yang dilakukan ibunya untuk memberikan keamanan kepada si anak ternyata hanya kepada satu sisi, adina nu dolim. Teu nu adina teh teu mere pelajaran. Oh, jadi menang meletik keneh mah dolim teh kitu kete kan. Makanya bina Islam keadilan itu betul-betul adil. Ada orang jahat maka balaslah dengan kejahatan. Nah, cenah ngaji teh beda di nu biasa ieu mah. Pan biasa namanya apanya? Canak nu saena piceun. Ieu mah hayo we kita malas. Pan can tamat ke apa? Berdasarkan ayat tadi, kejahatan harus dibalas dengan kejahatan. Dengan catatan, tak ya penting ya, tolong dipotong ya mah. Misluha. Kejahatan yang kita balas itu harus setimpal. Jadi lamun orang dipaling motorna motor backjul, nang backjul teh, bebek 70. Jadi kayak orang lamun maling di kajelema eta motor mana? Nyabek jol deui. Entong motor ninja dipaling. Geuleuh cenah kamari maling motor saya. Nu kamari dipaling teh bek jol, ayeuna nyokot deui teh kakak jadi ninja. Sebanding teh eta? Tidak. Maka ketika balasannya melebihi apa yang dia terima, maka nu kitu ngaranna dolim. Bukan adil. Kamari maling nian bekjul dipaling ninja
Boleh tidak Pak? Boleh, asal balikeun leuwihna. Iya. Tinggal hitung we back tuh sabaraha hargana. Ninja sabaraha? Sabaraha leuwihna mun ngajual ninja jeung back jual? Bikeun deui leuwihna, tah leuwihna da saya mah butuh teh sakieu. Boleh tidak? Boleh. Karena sebanding, karena makanya karena ajaran Islam seperti itu, orang yang zolim diberi pelajaran jangan lagi berbuat zolim. Kenapa? Ya mana ge bakal dikitu pan tengeunah dikitu teh. Orang yang didolim ketika diberikan kesempatan membalas, maka haknya dibantu, haknya dikembalikan ketika diambil oleh orang itu. Gitu Pak. Jadi boleh membalas kejahatan dengan kejahatan? Boleh, asal kudu sebanding, kudu seimbang. Namanya apa? Adil. Tah nu kitu adil teh. Seimbang. Sama di antaranya. Walaupun tidak selamanya adil harus sama. Di antaranya sama. Tapi tidak setiap sama itu menjadi adil. Kenapa? Karena ternyata adil bukan hanya soal kesamaan, tapi proporsionalnya. Ada sahabat datang, ya Rasulullah, tolong. Apa? Kisos si A. Kisos itu apa? Membalas dengan setimpal. Kata Nabi, kenapa? Dia telah memukul kaki saya. Terus nya cenah pukul deui. Saya ingin keadilan. Tuh, berarti kan boleh kan? Boleh. Cuma kata Nabi, "Ke cenah dagoan tong ayeuna. Jangan sekarang. Nanti saja." Tidak mau, saya ingin sekarang. Nanti saja, cenah. Tidak mau, saya ingin sekarang ditegakkan. Oke, kalau begitu, sok panggil. Begitu dipanggil, ditanya, "Betul kamu memukul orang ini?" "Iya." "Kadieu, mana?" "Ya syuku." "Seberapa kali?" "Sekian kali." Jebrot. Sudah selesai. Sekian minggu kemudian datang lagi orang yang minta kisos kemarin itu. Kata Nabi, "Aya naon deui?" "Ya Rasulullah, pukul lagi orang itu." "Pukul lagi kumaha?" "Ya cenah saya ingin kisos." "Kan sudah kemarin," kata Nabi. "Iya cenah, tetapi orang yang kemarin dibalas sudah bisa